Assalamualaikum. Sampurasun. Hai Bray. Terima kasih udah klik video ini. Semoga kalian sehat selalu. Amin. Tonton videonya sampai habis ya Bray. Dan klik juga subscribe. Uang ku hirup ku ilmu na. Jaga harta ku amalna. Ridho Gusti tujuanna, Islam pingaraneunana, surga pangbalikanna. Balebat muka carita, kumaha lengkahna hirup, tengah poe jalma salse, ngitung panjangna lalakon, manjing sore hirup simpe, nutup lalungsena hate, tipeting semu nu jempling, hate ting trim panon nyaring, hirup tara pernah tunduh, tetep matuh napi tuduh, waluyaning wujud hirup, nunyurup ke wujud Rasul. Masjid Nabawi, Muharram 1426 Hijriah. Kahuripan Production. Tawis Kaasih, Tiwakil Bupati Purwakarta, Kang Dedi Mulyadi SH. Oke, Bray. Terima kasih udah tonton videonya sampai habis ya. Semoga kalian sukses dan rezekinya berkah selalu. Amin. Like, share, subscribe, dan komen ya, Bray. Bral.